Komandan Sesko TNI Marsekal Madya TNI Dedi Permadi netelakeun salasaji strategi anu dilakonan ku TNI lebah nyangharepan sasalad COVID-19 nyaeta ketak sarendeg saigel jeung mangpirang pihak salah sahijina polisi. Eta hal teh dieceskeun satutas webinar PASIS di Kreg K47 Sesko TNI tahun 2020. Anu disaksian ku Sarebu Patandang ti 5 benua turta 34 provinsi di sakuliah Indonesia. Mangpirang tarekah dilakonan lebah nyangharepan sasalad COVID-19. Salasai jina tarekah anu disorang ku Sesko TNI, nyaeta mere pancen perwira siswa atau PASIS kernyian konsep tulisan ilmiah, dinawangun naskah strategis ngeunaan pasualan anu disanghareupan ku bangsa tur nagara ayeuna, utamana sasalad COVID-19. Eta gagasan ilmiah anu diebrehkeun dina webinar PASIS di Kreg K47 Sesko TNI di Kota Bandung poe Salasa pasusore 10 November 2020 teh dipiharep mampu ngaedukasi masyarakat ngeunaan prak-prakan ngungkulan COVID-19, ngahanggeutkeun hubungan TNI, Polri jeung masyarakat sarta nancepkeun rasa mihaat lemah cai sarta bela nagara ka masyarakat. Samalah Kepala BNPB Doni Munardo ge ngebrehkeun pepejeuh dina eta webinar, dumeh sakumna masyarakat kudu nyorang sinergi secara pentahelix lebah numpes sasalad COVID-19. Ini kapan akan berakhir? Oleh karenanya, sekali lagi, para peserta sekalian, upaya persembahan kita, kolaborasi pentahelix berbasis komunitas, harus menjadi bagian yang terpenting dalam penanganan. Ponki Today jeung anu diaceskeun ku Komandan Sesko TNI Marsekal Madya TNI Dedi Permadi. Salah sahiji strategi anu disorang TNI lebah nyangharepan sasalad COVID-19 nyaeta sareundeug saigel jeung sakumna pihak salah sahijina Polri. Sebetulnya eta webinar anu boga karep ngawangun semangat integrasi jeung rasa sarendeg saigel teh diiluan ku 170 perwira siswa atau PASIS anu sawatara urang diantarana mangrupa PNS ti Pakistan, India, Singapura tur Filipina sarta sarebuan patandang sejena ti 5 benua jeung 34 provinsi di sakuliah Indonesia secara virtual. Budi Hartati, Bandung TV.